sang beharna usaha segala ayah. Boga pabrik, boga tanah, mobil motor ngajalajar, imah gedong tapi bohongnya. Cek batur maku ringa kaset, sok gunta ganti awewe. Boe satu jeng si itu, boe minggu jeng si anu, kuring payu tapi bohongnya. Hampura oi, kuring hampura oi, ngaku benar padahal ukur ngabohong. Hampura oi, kuring hampura oi, katelah hasil padahal bohong kajita oi. Sakali deui kuring hampura, hampura kuring da bohong. Wey! Kau ngaparan rohong wae atuh euy. Yes. Kuring bang beharna usaha segala ayah. Boga pabrik, boga tanah, mobil motor ngajalajar, imah gedong tapi bohongnya. Iye kuring bang kasepna sok unta ganti awewe. Boe Sabtu jeng si itu, boe Minggu jeng si anu, kuring payu tapi bohongnya. Hampura eh, kuring hampura eh, ngaku benar padahal ukur ngabohong. Padahal bohong kajida eh, sakali deui kuring hampura, hampura kuring da bohong. Hampura eh, kuring hampura eh, ngaku benar padahal ukur ngabohong. Hampura ei, kuring hampura ei, katelah kasih padahal bohong kajida ei. Sakali deui kuring hampura, hampura kuring da bohong. Wey! Alah, Neng! Asli nama bagus. Boga sawah, boga tanah, boga di mana-mana teh ternyata bohong pamirsa galindengnya. Tong percanten aya nama. Tapi ari pangejeung awet teh euy cerewet euy. Lain cerewet, Mang. Tinimiti dikawin tapi ayeuna cerewet we Neng mah. Gusti akan karek bobogohan can dikawin. Heeh. Apa urang? Oke Neng. Neng. Ayeuna Mang Kunkun alhamdulillah teh sasumping sabaraha episode nya. Wah, Mang Kunkun mah pengkhianat. Lain pengkhianat, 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 pengkhianat. Mang Kunkun kalarasan kamari seur-seur. Ya, pan Mang Kunkun itu tukang dagang, usaha, terus tukang nyanyi. Ngereditkeun teu? Henteu eta mah. Bisi we jadi nganjukeun heueuh. Nganjukeun? Tapi teu malayar. Boro erek kasbon gitu mah ieu teh. Neng, ana teh peuting naon? Ayeuna teh malam Kamis mah wengina galindeung balarea. Weh, mana embrakna embrakna wilujeng wangi, wilujeng mancan galindeung balareanya anu di aya di akan
TV teh anu di bumi sewang-sewangan anu di studio. Mudah-mudahan ku teh hayang didoakeun aya dina kasehatan kana jeuran. Oke, kawuh ilujengan ya. Mun ah rek yeuhla nyambut lakonan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampai. Daramang neng. Iya kalerasan seueur pisan di dieu aya studio hiji, studio 2, studio 3. Kalerasan aya orang nyalindung, aya Kang Sahalah putrana Kang Acut, tukang Acut. Kang Acut, lajeng Kang Idoy. Kang Idoy aya. Kang Idoy aya ya di pangker ya. Diganti eta sia eta mah. Saha? Jadi Idoy. Oh iya. Oke, tilap aya Bapak Rudi di KHT Banten. Bapak Rudi dari KHT. Aya Bapak Haji Nanang tuh Cahaya Nada. Lujengnya kanggo sadaya. Bapak urang kasumpingan ayeunanya. Lujeng seuni. Oke tuh mohon wajeng wangi wilujeng manco we pokana namanya. Oke teh hilap Mang, teh Ayang bade ngabewarakeun raksukan teh Ayang nya. Ku saha? Aku pink SNS pink nah jadi pink. Halo, maksud teh warnana pink. Heeh, warnana emping. Pink gitu nya. Raksukan nama Mas Salsa Rizky Wedding Organizer anu aya di Sangkali sore yang apa? Oke, Mangkunkun kumaha? Mangkunkun ieu kumaha Eli Elias Yana Salon. Iya, Yana Salon. Mang, ini di pengkertes saha? Tah, kalau kesan ieu anak-anak saya nya aya di RDA Production. RDA Production. Mangina saha ieu? Kang Rijal. Oh, iya Kang Rijal. Oh, iya Kang Rijal. Iya, iya. Idui. Lain, iya Rija, itu iya, Uduy. Tapi ayo nama emang jamana dunia terbalik. Aduh, jamana dunia terbalik ayo nanti. Siap, Neng. Kak? Iya, ayo Neng enak. Pokoknya nama iya Ijal dan Iduy Entertain deh pokoknya. Itu RDA Entertain deh, nampisan. Neng nyokot duit naon eta? Kela, orang nyokot hela iya duit. Siap. Oke, penasaran ayo Neng nyanak artis sawa enak dintun ayo nang wengi ayo nang. Siap. Enak, kadong kapan, kasumpingan. Seniman seniwati anu aya di Jawa Barat Tosono teh ayang teh ieu teh seueur pokona mah tapi urang hiji-hiji we nya aya nama urang panggilkeun wae aya si cantik Bita si tamu munggaran ima si suantena manis si lembut pokona mah hayu urang panggil wae aya Welga Welga Wait. Urang ujung perung, urang Cicalengka, urang Cililin, orang Lembang, mana deui? Orang Sorea, Sorea, orang Banjaran, Banjaran, Kadayan Agung Cicaheum, ka Bandung mana? Wey. Mana suantena? Malam Kamis, malam ceria. Di malam Kamis munggaran. Malam Kamis munggaran 2021. 2021. Satahun orang teh tetep pantengnya. Satahun. Neng Lelga, si cantik damang. Alhamdulillah. Pangijeng Neng Lelga teh sok gempur urang mah. Gempur damang kun-kun mah direnengkeun jeung Lelga teh kieu tatang. Sok hayang poho we ka Neng. Oh kitu. Oh kitu jadi kitu. Siap. Baiklah. Neng Lelga, ayeuna bade ngagalineungkeun lagu naon? Kalerasan bade single terbaru. Weh, cekun-kun ogenya. Batur mah geus single terbaru deh. Ayeuna urang acan wae. Acan klip-klip oge, aduh. Gila, naon judulna? Aduh judulna Bunglon Malu. Ciptaan. Kalerasan anu Sundana ciptaan Lelga Nyalira. Weh, embrak namana. Anom keneh. Gelis Benghar Benghar Pimpinan grup musik Pimpinan grup musik tiasa nyiptakeun lagu YouTuber Etang aduh Mang ya Allah alhamdulillahnya Alhamdulillah. Musikna Kah musikna ti Kang Apep Jil Kang Apep tah ayeuna langsung munggaran 2002 hijinya nya sok mangakintunkeun neh kintunkeun mangga cantik Mohon anu tamina hatur nuhun Kang Gonsal Salsa Wedding Organizer. Yeay, Mama Salsa. Anu nu jadi bumi nu dicaringin nu dikopo sareng wargi-wargi nu disoreang, katapang pokona nu atos nonton sadayana
Haturun. Ah sakit wae. Mamah tercinta. Ah, penasaran ya. Sok hilap wae eta jang mamah tercinta anu sok ngingintil. Mamah I love you mah. Dimangkunkeuna langsung. Kok mamah sareng kagok empan wae di bumi. Tah eta. Pokona mah tehilapnya urang sami saraksukan ye. Sarua. Sarua. Naon aya kapal naon? Hayang no. Apal bunglon atau kumaha bingung. Kumaha penasaran? Oh, penasaran. Hayu atuh. Bunglon era, enak? Malu. Malu, ya. Galindang balarea. Kare bringna, weh. Eh, gak mesti ya, bunglon malu. Awi teh tegaduh kamalu nya. Aya eraan sok tungkul geuning. Tapi lain jigana mah lamun era saeutik ganti. Era saeutik ganti.
Berarti jelema anu sok ganti-ganti eta berarti Kang ieu eraan. Atuh eraan, ngerahkeun deui. Aduh Neng Lelga eta laguna saya pisan komo dimusikan ku Kang Ape. Pokona mah sukses selalu. Amin. Aya dintosna YouTube teu acan? Teu acan. Teu acan. Aduh masih kene ieu berarti nya. Masih kene. Doana lah sing suksesnya. Amin amin atuh. Asa tadi kintunkeun salamnya. Mohon. Bade sapintonan deui panginten kayaknya. Aya sabar laguna. Siap. Dua. Dua. Selagi gede. Siap. Mana yang berana atuh Kang O? Neng Lelga. Emprakan A Ija. Telat. Kita wae nya. Keun bae engke dipotong. Oke Neng, ayeuna Neng rek nyanak bintang tamu saha? Anu tos tibirek deui. Mm-hmm. Si cantik ibu guru TK. Aduh, eta mah anu lemah lembut. Jeung Kunkun sok chattingan eta teh. Eta kitu? Dina YouTube. Mang Kunkunna meureun eta mah nuneuk treug. Heh? Mang nuneuk treug. Henteu dina YouTube ieu mah. Na YouTube. Like geuningan ukit. Oh. Eta mah IG atuh di like-like mah. Hayo atuh langsung gitu wae mang urang panggil yo. Ibu Nur Santi. Ye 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 mana yang berana Kang O? Ibu Nur Santi. Nak Kang O Ibu Nur Sandi. Tah kitu aduh penonton di studio meni euyeuh pisannya. Ya, hiji 2 3 4 5. Studio hiji studio 2. Studio 2. Iya. Ibu guru. Alhamdulillah aduh. Ibu. Meni tamelar kaneng ayang sareng ka Mang Kunkun. Sanes tamelar apan dieu teh kahalangan ku kopi. Tah kopi geuninya. Karepe kopi si corona teh panjang yuswana dugi ka ayeuna sataun. Tapi mudah-mudahan di tahun 2021 ayeuna. Heuh. Enggal ieulah. Amin. Kembali lagi ke alamnya. Mang Kunkun mah resep dah. Mohon. Nan kopi teh kopi. Si corona kopi. Atuh Mang Kunkun. Kopi. Mang, kopi teh etan jang kos bala-bala ningan. Eta pangintan. Capit. Siap. Capit. Ibu guru, bade ngagali nengkeun lagu naon aya teh? Insya Allah bade jadi bogoh. Jadi bogoh kasaha. Jadi bogoh kasahanya. Boa kasaha atuh. Boa-boa ieu mah jadi bogoh. Jadi bogoh boa-boa. Cinta sa. Ka apana. Oh, cinta sa. Langkung bogoh. Cinta sa, Ibu guru teteh. Ciptaan biasa Abah Aka. Abah Aka, Wilujeng. Aduh. Musikan Karasmen. Kapak Serang, Kapak Serang gitu. Kapak Serang. Kapak Serang. Abah Aka, Wilujeng. Ada di mana deui? Sok. Lajeng we kintunkeun salam ka Margo di Sahawai di mana wae? Sok. Sampurasun, Tampes. Aduh alhamdulillahnya tepang di sareng Nur Santi. Salam-salamna ieu dinten ieu kanggo Abah Aka utami nama di Kapak Serang sebagai pencipta lagu. Keheula ieu naha disumputkeun ku Mang Kunkun? Naha disumputkeun Mang Kunkun? Bilih sih. Leres aya nama ibu kata protokoler Bu. Protokol kesehatan make hand sanitizer eta. Nah, dugi ka hilap. Aduh, ngapunten kru. Hand sanitizer nya nu kitu teh. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Kintun kendai salam kanggo sahari. Kangge keluarga Opik Marahmai. Mohon. Disapa. Laras. Sareng keluarga sadayana. Lajeng. Khususnya kangge pencipta lagu, pencipta, arrangement. Arrangementnya, Tisa. Arrangementnya kangge Kang Agus Little. Kang Agus Little, siap. Neng, penasaran. Siap. Sampai ke keluarga wetu sadayana, suka senang di Cimahi, keluarga abisnya seueur. Anu di Cimahi, dimana deh? Mohon. Di? Wilujeng. Teh? Di mana deh? Di mana namanya teh? Cimahi. Cimahi. Teras di Cikadu. Wow. Teras di Lembang. Lembang. Kum sadayana kanggo anu aya di Jawa Barat. Mohon. Ayo penasaran Ibu Guru cantik. Gimana tadi teh judulna? Jadi Bogoh. Jadi Bogoh. Jadi dong Balareo. Ame Brina. Bener Santi jadi Bogoh. Thank you.
jadi bogoh teh. Tai kotok oge rasa stroberi. Agernya ukur jatuh cinta mah naon namina teh? Ali agrem oge. Eta milik bobaan. Ka pungkur ayeuna nuju ngora. Ari ayeuna mah atuh sanes jatuh cinta. Ekeun we bu. Kudu selalu. Kudu selalunya. Kudu selalu cinta. Selalu always tak pernah never. Oke. Siap. Ibu guru atur urusan. Saya pintanan deui. Insyaallah. Ayo, ayo mana Emrana Kang Ibu Guru aduh. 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 Tadi mah Ibu Guru teh ayang bade live tapi rada serak cenah tapi bade ngawantunkeun ternyata nya luar biasa. Luar biasa. Tos kreatif digalindeung. Aya ieu salah aya tukang kareta ka Bunggur mah ieu teh. Naon tukang kareta? Masinis. Wah. Tah, ngomong wae. Banyak cekun-kun oge jauh disada we ieu mah. Geus mah bireuk ieu mah. Sesepuh anu jangkung ageung. Jangkung ageung. Wis, kumis tipis? Heeh. Bukan nama boga laguna kareta Argo Wilis bae. Wih, langsung bae atuh ya. Aya, Afi. Heka. Aduh, Ela, Eta nyokot lagu heula poho da lomba teu inget laguna. Ya, nyokot lagu bie? Catetan poho. Oh, catetan. Lain asa ku lucu goyang, muter, uih deui. Urang geus hayang ngilu balik. Jadi we urang geus hayang ngiluan. Nah, Abi kumaha damang? Alhamdulillah wilujeng tahun barunya. Sataun urang teu tepangnya, Pi. Pamirsa AKTV. Dia sehat sadayana. Amin. Bararea nyunda pisan. Pisan pokona api mudah-mudahan api oge nya sehat terus. Tahun baru ayeuna anu anyar anu heubeul. Rupina mah nu rada heubeul. Nu rada heubeul. Emutnya kitu nya. Emut-emut. Emut kumaha cinten ku kapungkur sang ayeuna. Wirahma. Wirahma. Suasana. Heeh. Kayaan kumaha gitu ya. Tah. Cak nineng ka baheulakeun kita. Wong mah jeuring atuh geus wae. Lah. Hari ieu bade curhat. Ka 2021. Curhat. Curhat. Terus? Terus. Ya kitu mudah-mudahan tahun baru 2022 hiji teh sing engal-engal lenyap dah namina corona. Si corona deui wae. Eta bararencik si corona tapi ku mah eta teh ieu. Ieu seueur pisan di dieu. Dipanjangkeun yuswana pi. Mudah-mudahan cenah si corona teh panjang umur tos masihan wae BLT. Ulah ah, lieur. Abi ana ngalukeun naon atuh? Heeh. Ngagalinkeun lagu naon? Kereta api teh tadi teh kereta. Eh, sanu pisan atuh. Baraya geulis teh gelis KR. Baraya gelis tak eta. Sia. Kitung kendeuy atuh. Kanggo grup-grup WA anu di mana wae ayana ye. Ka WA kanggo ka PH Geusan Ulun Produksi. Terus GU. Heeh, sadeui. Kuning asih. Kuning asih. Baraya api. Heeh. Oke ka saderek Sahrul jeung Pak Dadang. Dadang Supriyatna. Bedas. Wilujeng tegas. Wilujeng tegas, wilujeng tugas gitu. Wilujeng bertugas. Anjeuna mancen tugas janten kepala daerah Bupati Kabupaten Bandung. Amin. Dipasihan kelancaran dina ngajalan ke tugas. Amin. Siap atuh penasaran ieu teh nya. Mangkur kum ge teu nineung kurang ieu teh. Siap. Hayo galinang balarea. Abdi Bringna. Abdi Hega. Baraya gelis. Ngawitan kurang patepan di stasiun pada salira nu koneng gumyang rumaos hate kakebang anjeun teh dianti-anti di kamari di mahi mugia teu jalir jang
Kudu diajar urang teh. Kadieu. Duh. Naon deui meni asa seueur? Kunaon mah? Neng. Biar dijadikeun saeutik ieu rada lain dijadikeun dijadikeun ieu rada nyeri. Tapi sendina kitu nyeri kumaha? Nya tobah dieu euy. Aduh, kumaha atuhnya? Tenang. Ayang Andriami mah selalu ada solusi. Rek mawa. Cicing, lain diurut. Huh? Temenang urut-urut. Pinya teh temenang. Jal ieu kumaha jah?
Mang kadieu mang, kadieu ka payung. Aduh, Neng can ulang tahun, Neng. Can ulang tahun abi teh. Seueur ieu pokona mah aya solusina nya, akad tipi mah pang hebringna pisan pokona mah solusina upami nyeri sendi, pegel-pegel, sampurat. Ah, jadi tong diurut. Diurut mah bahaya. Langsung wae. Solusina aya G-Max. G-Max teh naon, Neng? Mang, G-Max teh ieu teh namina teh pito ion penghasil ion negatif. Weh, cara makena kumaha, Neng? Silikon silinder anu ngalindungi tempurung lutut gitu, oh, Mang. Jadi makena kumaha dituang? Ieu, nya nganggokna teh. Kumaha tuangna? Tuang kumaha? Oh, eta mah barang gitu. Iya, teh jantan dililitkeun, Mang. Heeh, teh obat nu dituang gitu. Margi ieu mah kedah di kedah dianggona teh dina kulitna langsung nya. Jantan mangkunkun kedah ka pangker heula. Oh, ieu ka pangker heula. Ieu ukuranna. Ukuranna aya L, aya M. Pokona mah mangkunkun mah pokona mah M biasa cekap lah. Oh, nya nya siap. Sok mang dianggo heula di pangker. Ieu awas mang hati-hati. Tapi di luar bisa wae, Kang. Tias entong dilebet. Dilebet wae. Matakna dipangker heula. Nuhun Neng sugan ucapkeun. Ah, aya-aya wae mangkunkun mah nya pamirsa galindeung. Aduh, untung di AKTV tiasa nyadiakeun G-Max kanggo pita ion penghasil ion negatif tinggi silikon silinder melindungi tempurung lututnya. Disena indah pisan kupu-kupu mudah dipakai pokona mah anu bade minat kanggo baraya galindeung mangga dongkap wae langsung di ka AKTV Jalan Pabrik Aci. Perkawis hargi aya di dieu tah di handapnya. Oge pamirsa galindeung sementawis G-Max ayeuna aya promo. Naon deui promona? Nya eta free gelang cantik. Matakna enggal-enggal ka AKTV langsung wae dipasihan G-Max oge gelang cantik. Nah, ieu tiasa gelangna oge mengandung ion-ion negatif anu tiasa berfungsi ka organ tubuh urang anu sakit gitu. Aduh, Neng haneut, Neng enakeun. Wah. Wow. Aduh, sadayana ieu geuningan bener mangpaat langsung karasa pisan. Aya nu haneut di dieu, Neng. Janten karaosna haneut, Pak. Tuh. Jantan ayo nama tiasa papah deh nya. Nu penting mah iya bisa tutupan ah. Tutupan. Daerah tuh iya. Suku. Pokoknya namanya G-Max. Pita ion penghasil ion negatif tinggi. Kanggo tempurung lutut ya. Langsung wae mang urang. Tos ah. Siap Neng. Urang ngajamkan deh. Tiasa ayo nama. Iya, genahun euy. Asa ngasuh budak TK euy ya teh ayang. Bisa ditahan. Atos. Ya atos. Geus genahun euy Neng bisa ngajeng deui mangkut gue. Siap. Neng ah lanjut. Aya saha ayeuna bintang tamu? Salajengna aya bintang tamu anu tos teu bireuk deui. Bunda si cantik ieu mah nya. Bunda Puspita. Weh, iya salah sawias pimpinan di daerah. Oke, tinggal di salah satu produser oke. Ayah, Bunda Puspita, Wati. Asik, mana teh beratnya ya sama Bunda Puspita? Aduh. Halo. Bunda si cantik, lami tetep punten ayo nama kan kedah nganggo protokoler. Abdi kesami ya, Neng. Iya mah celak ya. Ya atuh ngawiat heula ieu nama. Siap. Aduh. Urang teh mau bawa protokol kesehatan. Pokona mah tong hila protokoler nya kanggo baraya urang teh kan kedah ngajagi. Mohon kedah mika cinta kulawargi di bumi ya. Laras pisan Bunda da mang. Aduh, makin kesini teh Bunda teh makin ayu, oh, iya, makin cantik. Rahasianya apa? Jika nama teboga cicilan kos Bunda mah. Jangan lupa rahasianya mudah loh. Naon? Yang penting happy. Happy eta eta. Penting laguna happy teh ya. Asik. Tapi mah boro-boro happy ari hutang loba amanya. Happy. Hayang dangun kumaha? Kumaha? Pacek Bunda ta. Semua orang punya problema. Semua orang. Terus. Dimana-mana termasuk Bunda oke gaduh sama Tanma.
Sami. Tapi mudah-mudahan doakeun we sing aya rezekina. Tah kitu, taneng eta. Janten pamirsa Galindeu entong diemutan sakuan we heula. Aya emutan mah kedah. Heeh. Teh aya biasa wae. Bunda, nama teh judul lagu naon? Aya judul lagu masih di eta tuh. Mana ada bunda mah slow batu bingung. Mohon ieu teh ada perpaduan antara Sunda dengan Melayu. Melayu. Eta teh. Tos unik deui wae. Jadi ke kalangan manapun biasa lebar. Judulna? Judulna cuman tel bae. Cuman tel bae ciptaan saha? Cuman tel bae ciptaan mah biasa we bunda. Bunda. Sareng. Kang? Atau Kang Cucu. Eh Kang Cucu. Ada orang apa? Dibatasan ku Kang Cucun. Oh. Ku Kang Cucun. Pak Cucun teh, Cucun Jakarta, siap. Aransemen. Aransemen biasa. Apep. Om Apep Cila. Apep Cila. Siap. Bunda mana? Kitunkeun laguna. Kitunkeun atuh Bunda. Kang usaha. Ayo kitun-kitun mah pertama Kang G dua an. Aduh, aduh, sarang anu kasep. Au, kela kasep. Aduh, muna aya tina hata. Jujur, jujur. Nyobio kasep tina sedontan. Aduh, kasep atau ki. Lajan, kakak kasep, alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Terus? Kang G anu di bumi, anu nuju nonton, yayangku. Yayangku, iya. Pokoknya keluarga besar, bunda. Selamat menonton. Oke, tidak lupa. Kanggo LPW? Sahabat LPW. Kudu pisan. Sahabat LPW, wilujeng nonton, wilujeng wengi. Pokoknya mas semuanya sehat. Sing sehat sadayananya, semangat teras. Jagi teras silaturahmi urang sadayananya. Oke, kan grup-grup nusanes. Antarana aya De Merlo. De Merlo. Bening Asi Api Hegar nepenya. Aya WBB. Pokona mah seueur. Baraya hungkul. Guri. Panasaran teu mang cuman tel eta? Cuman tel. Cuman tel cinta? Yo, cuman tel cinta. Baraya. Pak, Febrina. Bunda Puspita. Cuman tel cinta. Thank you.
cinta. Adi joget dua-duaan di tukang. Lain anu cumantel teh payah teh kayak cikling-kling hungkul. Kela kumaha? Sanes cumantel cinta. Mau. Cumantel baik. Cumantel baik, aduh kejutan. Ya, cumantel baik. Cumantel baik kasih akang. Udahnya eta di joget itu kan resep kayak gitu. Berarti eta di tengiringan perpaduan Sunda aya oge Malaysia Melayu-Melayu gitu nya. Oh cukup unik Bunda, mudah-mudahan karya-karya Bunda tiasa langkung nanjeur, langkung sanes deui nya. Hatur nuhun Bunda tongos ka mana-mana, satu pintonan deui. Oh eta teh. Alah. Kudu atuh. Mohon. Eh ka mana? Bunda Puspita mah urang teh jantan ceria. Ceria deui. Mangkun-kun ejrag deui da make nanol. Masih nganggo? Heeh, naon Gmek? Raos Gmek. Nya, Gmek. Hati-hati nyarios mang. Budakna paleseran wae ke aya di dieu nya. Mohon langsung dokap wae ka AKTP anu di Jalan Pabrik Aci nomor? Nomor 03B, sareng 05B. Iya, lah bisa. Hayu mang, sapada teh nyangkolongan waktu. Nya, ngil kenang saya. Oke, aya Ibu Guru cantik deui. Aya Bu Guru. Ibu Nur Santi. Saha ieu? Bapak bade ka saha? Kelak-kelak. Buat ting bintang tamu naik dua. Ojek ulen. Ojek ulen lahir tuh. Mending ulen. Kang Ariel. Online bapak. Dah di Bandung. Kang Ariel ya mah. Ariel Peter Pan. Lain. Jangan pijak online. Lain ya mah. Sok taruh surat kuning. Kenalan lah. Ibu. Ibu teh. Biasa nama lelengohan ayeuna jantan buntutan nyandak saha ieu teh. Nyandak rencang. Rencang, Kang Ariel. Oh, gitu. Di mana orang mantan Kang Ariel? Abdi di Cicahem. Cicahem, caket. Pada suka. Tapi sanes rencang sangu. Eta mah sayur asem. Gitu. Iya teh saha na ibu? Meni kepo cenah teh ayang ne nyokot jero. Nya kumaha ibu we atuh bade saha na ibu? Rencang duwe teh. Mohon ari teh ayang mah kepo sok milarian skandal kitu teh. Resep kitu gitu, teh. Oh, itu bahaya eta mah. Bahaya aduh. Sesuatu. Mohon Kang Ariel sareng Ibu Nur Santi. Sekedar teman duet ya. Mudah-mudahan atuh tiasa nanjeurnya ku janten duetna. Oge Ibu Nur Santi sareng Kang Ariel wengi ayeuna bade ngagalindengkeun lagu naon? Sami cinta. Mi cinta. Mi cinta. Mi cinta. Nya atuh pasti mi cinta. Lamun teu mi cinta mah da moal babarengan. Kitu. Taman ge kedah aya kembangan. Tah eta sendok ge aya garpuhna. Mangga kintunkeun wae mi cintana kanggo saha wae. Oh ciptaan. Oh ini ciptaan saha eta? Sami Kang Agung. Kang Abah. Kang Abah, Abah Aka. Abah Aka, aransemen oge Pak Apep. Sami Kang Agus Lita. Agus Lita. Laras, pokoknya mah wilujeng wangi, wilujeng mancok kanggo sadayana nya. Sok atuh kintunkeun salamna ibu kanggo saha wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kintun-kintun salam kangge keluarga utami nama di Sukasenang. Sukasenang. Sareng warga Sukasenang RW 15-nya. Kelurahan Cikutra, Wilujeng Nonton. Halo. Ayah Abdi di dieu. Ada Ibu Guru apa namanya? Tong hilap di like, comment, subscribe kanggo YouTube-na nya. YouTube-na ulah hilap. Namina? Namena Dindin Nur Santi. Dindin Nur Santi, sok di subscribe. Atur Marah My Production. Siya. Atur Nuhun ka Marah My Production. Ya. Teras kintun salamna kangge para sahabat-sahabat LPW. LPW, halo. Sareng sahabat FKJS. FKJS. Halo. The Merlove ya. Demerlove. Ya, Demerlove. Ya, itu kan manajemen. Manajemen. Lajeng. Kalerusan. Teras. Ketuana. Naudenya. Din Love ya? Din Love. Din Lover. Oke. Okay. Yes. Din Lover teh pangintan sahabat. Mohon. Dinu mapak ulang tahun FKJS. Oh mohon ya mapak ulang tahun FKJS. Oke. Okay. Mudah-mudahan sing langkung nanjer, langkung solid, langkung erat tali silaturahmi. Kerjasamanya sing
tambi. Penasaran mi cinta nak di Kang Ariel sareng Ibu Nur Santi yo agalineng balarea Pang Hebring na euy mi cinta. Asik. Pada
cinta haka akan hanu kasep bagja pisan utami santi mi cinta asik migeleh kamangkun kun aduh rawasan pisan eta mi cintana ibu mudah-mudahan langkung sukses langkung aja amin Kang Ari ya gaduh YouTube deh gaduh saobi atuh dipromokeun ada terus pada kenali terus sok di share oh gitu mohon atau cobi angoskeun deui termasuk ketemu bersama Ariel Legion Entertain ibu punten ibu sakecelak tapi di Teh Acan sekarang grup Facebook Baraya Akur laras nah tidinya aya oke atuh biasa di like-like okay, di like di subscribe-nya di komen oke di share marah mayo ge siap Kang Ariel Atunun bisa. Atunun Kang Ariel, atunun ibu teng waka ka mana-mana engke urang sasarengan deui kaluhurnya pamitan. Oke, pamitan nu sasarengan. Iya, ya. Bade kabur entong. Entong atuh. Pokona di subscribe wae channelna. Iya, iya. Atunun ka terus pokona aya grup eta pamit acan ka sebelah. Oh, saja. Iya, kintun-kintun ka grup pami. Pami. Kabupaten Bandung, Kota Bandung pokona. Kang Dayu Age, halo. Ela Kang Dayu. Halo. Si biru. Mudah-mudahan sehat sadaya. Amin. Mana Teh Brana? Ibu, dadah. Bu Nur Santi sarang Kang Ari. Aduh, Neng, yuk kenalan. Iya, Neng. Rawasan nyamannya. Siap, Neng. Mata mamang meser. Nya jelas, aku. Tas kabuk tosan ya, pamirsa galindong. Eta rawasan pisan. Ayo, Mang. Orang manggil waya ayana langsung. Ayo, Lelga. Mistia lagi, si cantik. Yeay, Neng Lelga. Sokayang manggung urang mah. Sokayang manggung aing ge teh sokayang hajatan nya. Kamalinaan raosen pisan. Punya teh Neng Lea rek nyanyi bieu ieu teh mimiti na iseng. Iseng. Darat kana nanina Neng Lelga cantik. Ayeuna waktosna ngagalindengkeun lagu naon? Nu kadua naon? Lagu aneh tapi nyata. Aneh tapi nyata. Geus teu aneh eta mah. Aneh tapi nyata. Muka punggurnya? Siap. Eta ciptaan? Ti Teh Hani Jatnika. Hei, Teh Hani ya. Siap. Kang Yayan, Kang siap di subscribe. Nah, laguna. Ya, sehat teras pokoknya sama Kang keluarga. Bapak Ijat nikah. Bapak Haji. Bapak Haji. Apih Yayan. Mohon. Aran semen pasti tos tebirak deui anjeunna ya. Siap. Mangga kitu teh. Eh, keuhula gaduh YouTube teh. Bogaun. Sok kintunkeun eta supaya di-subscribe kitu mah. Biasa di-subscribe wae YouTube-nya aya Lelga Official. Lelga Official. Naon deui? Mang aing mangga teu kudu diimut-imut da jadi dari amit-amit ngadengena ge. Lelga official. Lamun Neng Lelga nyarios official. Lucu imut-imut. Nah, hari mangkun-kun. Make hand sanitizer tah. Apa urang mah. Oke, hilapnya. Jeung make Sherlock. Jaman ayeuna mah. Kintun kan siap, mangga Neng Lelga. Mun kintun-kintun Kang Lelga lover satu tahun. Lo, Lelga lovers. Kanggo orang anu aya di Katapak. Aja. Kanggo kakak ogen aya di Bumi. Mahan. Kanggo wargi-wargi blok upat di Caringin. Iya. Tantosna kanggo mama salsanya. Oge kanggo mama tercinta dan apanya tersayang. Dan juga adik-adik dan juga kakak-kakak tersayang. Kun-kun fans club. Pokok nama iya Neng Lelga bade minangkeun lagu. Aneh tapi nyata mang penasaran mang ya penasaran bisa nih nyenahin yo kali dong benar ya bang Hebring nah Lelga Mistia aneh tapi nyata Thank you.
pisan, rame pisan nungi ya. Leres pisan, aduh kan rame kan bintang tamu bintang tamunya. Salam-salam atos. Cuna mangkun-kun program di AKTV nanungku. Wah, seur bisa disebatkan udah aduhnya urang warung enggak bakarya ge aya nya. Salah sawiasna anu tadi teh. Anu tadi teh salah sawiasna anu dianggo ku mangkun-kun kanggo pegelinunya eta. Oke, siap ya. Nya kalau ngomong terus, Neng. Iya, ya, langsung aja mangkun-kun arek manggilkeun saha eta teh kira? Bintang tamu teh. Mulai deui. Nah, nya ari nyandak aki-aki. Gusti, naon nang ku naon? Itu teh sah dekat tinggal euy. Aduh, Mang. Burem, socana berarti ieu mah teh sehat socana, Mang. Wah, hayang. Teu sehat kumaha ya abdi ninggal neng ge sae. Da emang sae. Gelis nya. Tapi Mang kun kudu teh sah. Panggil kena neng. Mohon, ke heula atuh Mang eta solusi. Nah, teh hayang. Gaduh. Atuh neng atuh kitu nya. Atuh gaduh solusi Mang. Kurang bobo abdi teh. Naon deui wae atuh eta? Ngado deui. Ngado deui Mang. Mang kun kun mada nya. Tadi tos pegelinu ayeuna Mang. Upami soca gampang lelah. Upami atel wae langsung aya kurang dokter tidur hum. Oke bisa kurang tidur tiasa dokter hum teh eye protector gitu Mang. Oh jadi jang naon dikumahakeun janten dianggo Mang ieu teh aya sinar inframerah janten pijatan vibrasi relaksasi otak oge Mang ieu teh dikumaha cara nganggona neng ieu teh dianggo Mang supados dibere wae Mang kun-kunnya dibere atau meuli ieu teh meser meser geuning euy kumaha nya. Tapi lumayan insya Allah tak. Atasana ka para bintang tamu atasan sekalapnya. Dokter Hum Eye Protector-nya mengandung inframerah. Nah si kacamata neng iya mah. Aduh. Cih. Tah hurung kena ayah hurung neng. Ayah tombolna di dieu mah. Nah gini ketinggal neng. Leres. Ketinggal lah jeroan. Neng gelis tuh. Iya panyate jeroan meniru wasnya ayah aduh sih. Tah pokok namanya sadayana ieu aya tombolna. Iya aya suara manuk ning. Asli, asli ning aya suara laut kitu nya. Oh kitu, janten eta teh leres aya relaksasi kanggo soca dan otak urang. Terus naha getarana bisa nambahan gitu. Biasa eta teh sapertos pijitan-pijitan anu raos pisan. Tah itu. Nya. Galindang Malaria. Pringna euy, pokona mah di AKTV mah komplitnya langsung wae dongkap ke jalan Pabrik Aci nomor B03 lu dugi B05 aya eye protector aya oge anu kanggo pegel-pegelnya pokona mah bintang tamu panggil ku neng panggil Mang kun-kun ieu keur geunaheun make ieu sok ah aya api hegar mangga yo api hegar. Mana yang beranak kalau api hegar. Eta api di pasihan tadi musik panyata erek karoker. Aipek mah lain. Nah, kira-kiranya Kang Ijang. Ngesepuh mah enak Kang ieu pih. Ngesepuh mah asli. Lah, cobi api punten panangana. Tuh, kesehatan selalu dipake. Kang, panginten gitunya, pemirsa tak kali omat ya nya. Protokoler. Protokol kesehatan. Neng. Aya nama Mang Kun-kun rek ngagoler heula geunahna aya. Iya aya. Aya suasana tunuh neng aslina. Nya nya nami lagi relaksasi api. Ala geunaheun sih. Pokona mah api nya urang teh di AKTV teh aya warung Balarea oge komplitnya. Mata mudah lelah. Di warung AKTV tah. Eye protector. Api. Leres pisan. Api wengi ayeuna anu kadua bade lagu ngagalin denger lagu naon? Lagu Lamunan lah malah. Wih, tiap biayanya. Siap. Lamunan api. Pasti ciptaan api. Lamunan nu mana ya? Anu mana weh, gampil. Nu api, nu api ya. Nu yayan. Nu yayan, Lamunan harik di. Harik di G-Boy ke. Pada live. Live, Lamunan. Tih. Rek dipajidorkeun moal. Siap. Siap mau deui senang. Bade kentunkeun salam moal. Sok Lamunan kanggo sawae. Ka manajer ya dokteran lah Hindun nu aya nang ngiring dokter Hindun weh bunda sono ka dokter teh mohon banyak berkah di sadayana pingtennya oge Pak Mayor Idam Purna Bakti tadi ngariung nih ya. Jadi kita ngukin Pak Mayor Idam, mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Oke, kanggo sakumna wae anu mika cinta seni Sunda pengintunya mudah-mudahan urang sadayana dimumule seni Sunda urang sadayana. Siap.
Gitu okay, ya, kita wae ah lamunan penasaran. Lamunan. Kar dari api hei. Wey, Galindong Malarea. Febrina. Debak angin sikapku pena kawasku pena lulawak hilang kasawang bayi dalam musim
keren pisan, kulamunan mah langsung lebah subscribe-na. Lain atuh tapi tak tetap ya, api jadi contoh kak barudak ngora. Api wae ngesumangat terusnya. Berarti api itu dua temangnya. Siap nih. Neng? Kah? Pengintan aya deui ieu? Aya. Aya. Engke tapi tong ka uwi. Engke rasa sarengan di dieu nya. Hatur nuhun Api Heger. Api Heger mana? Oprak mah ya Kang Api Heger. Langsung wae mang urang panggil wae anu. Ieu rada cerah-cerah enak. Leres. Aya nama. Seniwati anu terakhir. Jeung konsentrasi kana otak saya nu tadi. Saya nu tadi. Wah. Getarannya, getarannya, pijitannya, iya, musiknya, musiknya, Endolita, Endolita pisan. Ngarana teh naon, Neng? Ngarana teh Dokter Hum Eye Protector. Wah. Ari eye teh mata. Oh, gitu. Hayu mang langsung. Yo, aya. Bunda Puspita Wati. Mana sekali deh Kang, Bunda, Puspita kembrak na ye. Hari dongkap Bunda teh meni, ya Allah, jantan adem, adem alhamdulillah, membawa sejuk benteng sarang mangkunkun. Aduh, hei apa tadimun ayam mang payun dan mangkunkun? Kunkun semak itu mas, aduh. Ayo ninggal Bunda meni sejuk adem, alhamdulillah. Eta naon yang uih deui ayah? Ayo tinggal. Ayo salah. Buat duaan duet. Wah, duet sanes. Ente. Masyarakat kangkun kun. Siap. Siap wae. Kau ini win win. Allah. Bade ngalagukeun naon ayeuna? Sok, kuna. Sayang kawin kan? Sieun aya nu gaduh. Sieun aya nu gaduhna. Pasti karya Bunda. Naon judulna? Bukan. Tuh. Ada salah satu. Salah. Salah, mata kamu makin tadi. Sanes, udah salah tarik deh. Sok saha. Ayu sedih teh aya. Karya saha Bunda ana? Ayeuna pian anu kamari-kamari. Kang Aib R, pokokna. Oh, Kang Aib. Ya. Judulna Sumpah Sejati. Sumpah. Sumpah Sejati. Lagu ada salah deh. Tapi kesalahannya sejati. Intun kendi mual. Waduh atuh sok. Mah hilap nembe teh. Sarang YouTube-na Bunda mangga ngaoskeun promo. Mangga YouTube yang nonton Bunda Puspita lihat di YouTube. Jangan lupa apa L di like, subscribe, comment dan subscribe. Balelo sekatike. Geus hayang geranyana. Ari Bunda mah da balelo. Ari Bunda mah da balelo ge lucu na mangkukun. Amit-amit sok Bunda we wae. Sok balelo. Pokoknya kangge penonton nu aya di studio. Sadayana pokok namanya. Di mana wae? Tidak lupa Teh Yani Widuri. Lajang. Lajang. Pajek. Jangan lupa juga, tidak lupa juga dengan Agus. Bapak Jack, Lajeng. Bapak Jack. Agus. Agus, di mana namanya Agus? Agus, di mana Agus? Pokoknya semua yang namanya Agus. Oh gitu. Sarang yang Eka, Sulis, Pak Asep. Sakitu pangintan kum kanggo sadayana Bunda ya. Langsung wae penasaran ti Bunda Puspita eta kumaha nu judulna tadi naon? Sumpah Sejati. Yo. Yo, kali nang mulare. Eta pang hebringna euy. Hayu ngiring-ngiring atuh ah. Yo akhirnya Sumpah Sejati. Hayu aya, hayo hayo hayo. Anjeun hareupan asih urang nu sumpah.
lihat di etarausin pisan, dicuekin, tapi kumaha ieu waktos ieu teh seep. Acan sa album? Tak acan sa album? Atos. Atos hayang sa album abi. Ya, kudu eta mah. Kuna, wayah cing tutup kumuna jeung Neng kedua. Kumuna lajo. Kanggo para artis oke biasa. Para bintang tamu. Hayu Bunda. Urang pamitan wae ka Baraya Galindeng sadayana anu di Bumi Sewang Sewangan oge anu di studio. Mudah-mudahan urang di malam Kamis Payun tiasa tepang deuhnya di acara anu sami di waktu anu sami. Aya Neng Lelga. Aya Api Hegar, mana diaturan Api Hegar para bintang tamu? Siap. Oke, atur pisan ka para bintang tamu sadayana. Aduh. Api Hegar. Api Hegar aya. Ibu Nur Santi. Ibu Nur Santi aya. Ayah, ayo ah, dar. Kanggo Neng Nuraini. Hah? Ayo ke mana? Ayo orang joget deh. Kan, orang agak lindang deh. Uyuy. Sakali lima kutung, ya kelepatan kamu teruskan. Capur minus, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaina Panarea. Pak Febrina. Bagi kakak rekan-rekan sadayana, Bang Inten. Di keluarga besar para artis, ayah Batang, ayah Pak Rudi. Ayah Kang Ari, ini Kang Ari. Yeah.